kira panen meureun bara bulan deui nya. Tah alhamdulillah ya pare aing alus ayeuna mah euy. Bayaran loba, cicilan loba, awewe diimbah kudu hayang wae balanja, pusing. Si Junet kemana meureun? Diisuk nepi ka sore, eueuh pisan eta budak. Padahal aing rek minjem duit keur meuli pupuk Korea. Ampun. Net, si di mana, Junet? Aing rek minjem duit, eueuh diisuk nepi ka sore. Ampun. Riga asal aya budak kieu ge lah. Pucuk dicinta Junet Punomo. Aduh, aing apes amat aprok ning jelema eta. Net. Sia keur naon, Net? Ganteng amat pe ayeuna. Dah, pada intina sia jawek naon sih? Ka dieu. Jadi kieu, Net, jaman ayeuna teh kan naon kudu pake duit. Lah, naon hubungan aing jeung duit? Manusia tidak ada hubungannya dengan uang. Tapi segalanya juga butuh uang. Ya sugana sia boga duit. Tadi naon? Ari sia rek nginjem duit apa uang? Asal kamu tahu, Net, duit dan uang adalah adilanceuk. Naon emang sia nginjem duit ka aing? Hanya sekedar isi dompet supaya dompet tidak kosong. Nyang geus teh ku sia eusian ku daun. Sarua wae supaya eusian. Kedong. Net, kamu tahu kan daun itu henteu laku. Lah, aku mah enggak nyaho. Teu nyaho banget sia. Tah, Indonesia. Galakan anu nginjem lain anu arek merek. Geus kieu we. Sare nginjemkeun duit moal ka aing. Butuh bara duit sia emang. Teu gede, Net. Aing cuman butuh 50 juta keur meuli rokok. Ari sia kurang hideung meuli rokok 50 juta. Arek dibeuli jeung toko-tokona ku aing, Net. Ilok jauh. Kamu serius?